Wah, Kumaha? motor uing leungit dihareup. Nah leungit motor naon teh? Motor dia tadi kan rek keluar ka dieu, motor teh selalu dihareup. Kuncina poho dicabut ayeuna leungit rek balik teueuh. Aduh. Aing mah siap cek tepok. Di mana tadi, Wah? Dieu wah tah ieu urang teh kan jual di dieu. Pas tadi teh si Ajis ge jadi eueuh nanya ka si Ajis, "Oh di dieu poho nitipkeun." Urang ngaleos teh ka ditu aya kuncina poho dicopot. Aya saha si Ajis? Si Ajis tadi mah di dieu keur main game. Ada si Ajis satu bisa motor. Karena si Ajis sungguh dia tadi teh keur main game sorangan. Aduh, aing nak kemana nanya? Coba nanya kan karonda sugan dari saya. Sesuatu. Bis, hah? Pak. Ya, ente nu mau motor euy. Ieu mah karah ka urang geura. Ai kuncina teh gantung da leungit geura eueuh. Aing mah euy. Ih, na motor naon, Wak? Urang sarek datang ieu. Ini semang ya. Karonda. Supra biasa. Suprapit lama, motor Suprapit lama. Motornya disimpannya di mana, Wak? Itu tuh, di Karangwadoyok. Aduh, teuing Wak euy. Urang ieu teh bagian ngaroda ngan heueuh teuing teu nempo. Tadi nempo teu? Teu ya. Aduh, aing mah kumaha. Wang nanyakeun ka warung sugan ngaliwat ka Cirieu. Masa katunam Wak. Heeh, Wak. Cing, aku mah si Ajis. Terus buat dihareup. Kumaha si Ajis? Coba bapak aing kamarana ini bisa. Teh manawi ieu heug teu ningali anu liren ka dieu nu ngalangkung. Heug jalmi nyanak motor Suprapit. Teu ningali. Aduh, aing Wak euy. Ya Atuh atuh ya Wak. itu deh kari. Nama tua. Oh, non bo. Atuh umumkan sepekar. Ding. Hah? Mana mau ngapain? Banting tadi jadi tukang. Da aing tes dicai tes modal. Aing make motor Mangkaran kang minjem heula. Di tukang kumaha usah saha di tukang mah. Lain sia tas di mana? Nah, kamarananya aing tes modal pan tadi aing ti imah eueuh cai ka dieu eueuh cai. Syaraat pamna. Yang geus we aing kalebak ka cai. Nah, kamarananya? Nyawa teuing aing. Bisa. Nah, ieu motor tes dipake usaha. Oh, Kurang, Bang. nah hari sia kumaha kunyuk. Nah, kumaha naon, Bang? Nah kumaha naon kehet. Sia neneangan motor Mangkara. Sugan aing ku garong. Nah, pan aing tadi bebeja ka si Ajis, Bang. Diinjem heula ca aing teh. Aing eka cai yang modal. Sia bulung bak belembok kehet. Aing neneangan jeung ka wakaranya ka ditu ka dieu. Sia aing neneangan kita tadi. Meni lempang pelinting Wak. Sugan enak nu si Aji seuneu naon di dieu mah. Kepan tadi mah aya si Ajis di dia, Bang. Aing nitip bebeja ka si Ajis. Hayang modal ca aing teh teu kuat daripada aing kababayan yang geus diinjem. Aduh, alhamdulillah ya milik keneh. Yo kehet sia teh nya ade ku omong gerek ku omong sia. Bebeja heula kana bogana sia ngalieureun ke rumah usum garong kehet kamari ke dulur wakara aya nu leungit cenah bludak-ledak kitu sia main Pan aing bawang ka si wae. Ajis ngomong. Ke mana si Ajisna? Leuing atuh da tadi mah di dieu. Tuh si Ajisna. Ajis, hah? Kumaha sia teu bebeja ke aing nginjem motor. Ae, sarua ke kos mana yang modal? Hi, sugan aing dibejakeun sama batur neangan motor. Ket sia kitu sia nu salah kelana nyalakeun ka batur babal teh. Ari erek make barang batur, oding minimal bebeja heula. Heuh kaji gue atuh. Aka deui, lamun erek tutundaan motor bawa kuncina. Wah aya nu usum garong. Wah tuh, nuhun ieu nya. Heeh. Alhamdulillah ya milik keneh sugan teh nu garong aing mah. Heuh Jung. Ayo wae. Heuh siap. Siap. Heuh atuh nya mah. Heula, heula. Karon heula.